cara rapi kieu hirup. Panas deui ti mana maneh? Di sawah. Terus naon? Dibuat. Dibuat naon? Ngala pare. Ngala pare? Heeh, dibuat. Dibuat ngala pare kumaha? Buburuh, buburuh ngala pare dibuat. Siapa aing mah lain kitu. Nah, dibuat teh mun palebah aing ka kota, ieu mah ka kota nya. Maksudna? Nah, mun ieu mertikeun senal ya. Kumaha dibuat? Siapa yang buat sandal ini? Itu. Berarti meureun maneh mah mun dibuatnya tadi teh maneh teh dibuatnya. Siapa yang buat padi meureun? Tapi lain di urang mah. Naon? Iya, iya. Siapa yang gacong sendal ini? Di urang mah. Kalir kan sia teh buat tadi ge. Ada sarua eta oge gacong oge dibuat. Pare. Gitu. Ah, lieur. Mang maneh we lieur malah. Ka mana sih ya? Ini tah capek nyincirikeun wae.